ditita teh. Sia aing. Aing teh kapan geng-gene manja aing titah nyat paman sendal geng aing. Goblok bari atuh aing maning surat jubat cek jeung teh. Dari barakos kieu mah enggak saya surat jubat, tapi jaka geng gua mau surat jubat. Entar sendal biarinlah pokoknya mah. Enggak akan hilang yang nyolong jeung gua kita. Sial, biasaan ke Ki Asad eta mah, soal mata kualiullah eta Ki Asad mah. Atuh sholat Jumat ka becek kiai eta. Entar kalau pada sholat Jumat ini siapa itu yang nyat pamin? Enggak lah, udah enggak akan hilang. Emang kan kiai na geus nyahoeun ieu padahal mah enggak ada dijamin dah mah saya dah. Geus nyahoeun cak kiai sia ieu. Eta lawan ieu keur carita sodako. Inu kakak-kakak urang bae ku kahartiku urang bae sodako. Je, nu mantak ka dipendi di Mekah leungit sendal deui di dieuna malingan sendal bae. Asal ka masjid geus sendal, asal ka masjid geus bohewel ieu lagi. Aya diajak balik lagi moal cenah geus sekilih geus tilu bae. Emang kunaon sendal leungit deui bae sakieu teh. Aja kunaon teu kuat keur panas. Ya rasakeun. Bibil Mustafa baling maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Wallahu alamu bimaradi khul ngalab sirah Muhammad min amwalihim saking pirang-pirang hartane kaumun akharun sadaqatan sadaq tutahhiruhum kang nyucikeun ya sadaqahum in kaumun akharun wa tuzakihim ngebersihkeun ya sadaqahum in kaumun akharun biha kalawan sadaq min dzunubihim saking pirang-pirang dosa ne ya kaum fa khadha maka ngalap ya kanjeng nabi suruh samwalihim ing sepertelu pirang-pirang harta ne kaum wa tasaddaqalan yadakokun ya kanjeng nabi biha kalawan suruh samwalihim wa salli lan ngadu'a sira Muhammad alaihi ingatese kau ai udhu'u lahum tegese ngadu'a sira Muhammad lahum kadek inna salataka in satuhune doa sira sakanun ikun nentremkeun ikun nenangkeun rahmatun tegese rahmat lahum kadue kau wagila landen ucapkeun apa tumaninatun yaiku katenangan biqabuli taubatihim kalawan den terima tobatte ya qaumun akhar wallahu lan uti Gusti Allah sami'u iku kang maha ngarung wa alim tur kang maha ulim. Alam ya'lamu anna Allahu yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna Allahu at-tawwabur rahim. Wallahu alamu bimaradi alam ya'lamu anna tawara wa ruhiya qawmun akharun anna allaha
Insatuni Gusti Allah wa Allah ya qabalu ikunari ya Allah taubat ing tobat an ibadi saking pirang-pirang amban ya Allah wa ya khudulan nari ya Allah ya qabalu geus nari ya Allah sadaqatin sagah sadaqan Allah lani insatuni Allah wa Allah tawab iku kang sangat menerima tobat ala ibadih ingat sepirang-pirang hamba Allah dikabuli taubatihim kalawan dan terima taubat ibad ar-rahim turkang olas bihim kalawan ibad wal istifam lanutai istifam lit taqrir kumedakan kada taqrir wal qasdu bihi lan utawi kang den sejabi kalawan istifham tahijuhum milat taubat wa shadaqati iku ngagerakeun kaum maring tobat lan shadaqah tobat lan shadaqah ngalanjutkeun caritaan para munafikin munafikin anu kamari geus dicaritakeun aya munafik para munafikin badawi-badawi lemburan leuweungan aya munafikin munafikin kotaan wa mimman haulakum minal arabi munafiqun leuweungan aya deui kotaan urang kota wa min ahli madinati maradu ala nifaq oh haram munafiq datang ka ayeuna urang lembur loba udah bikin orang kota ngajabrek sigana we hungkul malah lancrit kopeahna bajuna bararagus soregana di kolbu nama munafik ya Allah ya Rob Gusti Allah bahkan ayah sebahagian sahabat anu ketika kangjeng Nabi perang tabuknya na temilu numantak temilu teh lantaran kabong broy ku urusan dunia ngurusan-ngurusan dunia ku urusan dunia teh teu kaburu ngalaksanakeun perang beserta kangjeng Nabi padahal waktu perang Badar memilu padahal perang-perang nu lain milu lain munafik ngana saha eta teh nu kamari teh abdi lubana jeung rekan-rekana tiluan ceuk sakaol mah tujuh anu maranehanna langsung ketika kangjeng Nabi katingali bendueunana teh dianggap munafik atau disambarutkeun rempan teu meunang pangampura ti Gusti Allah abi lubanah jeung rekan-rekana teh manehanna langsung datang ka Masjid Madinah nalian maneh kalian di tihang maksudna naon hayang langsung ku Gusti Allah hayang langsung dibuka na ku Kangjeng Nabi bahwa nyana mah jan teu munafik sakadar ieu we kabongbroy ku dunya teu kaburu ayeuna perang mokos kitu meureun diurang ge ambalaya teu kaburu berjamaah lantaran ngurusan motor teu kaburu ngaji lantaran ngurusan mobil teu kaburu beribadahan periban komo mun cerita tahajud mah nu kaburu hiji-hiji acan teu kaburu we tahajud mah datang ka pae eungap ngadenge tahajud teh nyaho ngaran teh nyaho rupa aduh teu kabaru urang teh eta naon teh nu batang teu kaburu teh ku berbagai urusan-urusan pan urusanna urusan lah teu pira aya sakalina hudang ti penting teh sakumaha di mana isi dunia aya keneh teh leng-lengah insyaallah cak batur jeung tahajud tentrem aing mah puyeng salah teh kiai cekin cenah tentrem ya puyeng teu kadeuleu
malah nanyanya nak ke pemajikan aing sing ngareupna. Nah, nak. Ya aing diuk nya ngareupan. Jih. Kak, geus ka ulah tahajud ka? Kakak stres ka? Aing ngareupan. Geus teu nyaho arah. Abu budak bapa tahajud datang kata nyawa arah segala. Sekali nak tahajud haju kodo nebang. Esti isuk datang ke zohor di zohor datang ke as. Kak pusing gitu lo kia kia tengka. Ayah dia cina anu sok KSB maja pusing. Walau bawa omong kia kia naik puyang kia penting di tahajud di ulah kau lah tahajud. Dunia ajur kakak tahajud. Pasar sepi. Majelis sepi gara-gara tahajud. Tahajud maka ke pasar biasa, ke pasar biasa, ke majelis biasa. Ya maka kamu menjadi imam Jumat mah peret sama Jumat. Gara-gara tahajud. Teu kuatir aya naon tadi diri urang. Aya naon tadi diri urang ulah ka wali heulanan, ulah ka para solihin heulanan. Jabejaan emang anu, jakiyai anu bah sering tahajud, jah biasa bae kok diri urang tekuatin tahajud. Aya naon sih dahar nabak akur jah. Nginum nama akur bahkan lobaan urang bawa. Tapi kok tekuatin? Iya tah, aya reged-reged bae di awak urang. Datang ke urang malah mun tetahajud tetep buka pikiran naon biasa bae. Pan aya nu biasa tahajud malah mun penting tetahajud teh ngalamun bae. Ka kunaon bangun ngalamun bae? Aduh, aya naon ya geur penting teh tahajud. Geus lah kan geus bae kayak isuk penting. Tahajud deui lain kitu pan poe mah teu bisa balik deui, Neng. Bu, penting tadi kakak teh tahajud. Meureun engke di akhirat tulisanana teu penting eta teh kosong. Aduh, kakaknya bingung. Batur mah kan datang ka kos kitu. Urang mah datang ka kuari. Teu boga pikiran kos kitu. Adena aing keur penting teh hudang. Alhamdulillah senghar. Oh mun hudang mah aing leuleus. Nuhun ka Gusti goblok teh coba eta. Aturan adena ge. Si Allah ya Rabb. Jauh. Jauh jasa. Tah. Ieu kan nyana. Kitu nalian maneh. Eta mah pan wa qaumun akharuna. Anu i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan shaliha wa akhar sayyi'a. Gegara walai munafik. Nyana mangan sakadar ngaku berdosa, nyampurkeun amal soleh jeung amal kurang, kurang bagus. Lantaran tatadina teh kabongbroy ku urusan-urusan dunia. Asallahu ayatuba alaihim innallaha ghafurur rahim. Ngalian maneh nyana di masjid salat. Ayeuna aya tah kanjeung langsung ka engkus. Jam 3 seseria. Aya naon tuan ko seseria? Allah ngahampura ka abdi lubanah jeung rekan-rekan. Alhamdulillah. Meunang teu kula ngabejaan ka tuntina naon ngabejaan mah los ka ditu. Di isuk ge bakal dibejaan ku kalau henteu kula mah karunya bae nyana geus kieu bae di tihang teh hayang menta pangampura ti Gusti Allah. Encan aya keneh bae Gusti encan sok atuh jam 3 keneh geugeuran bae di lubanah Gusti seserian tadi di imah kaula aya naon Allah geus ngahampura ka anjeun teh geus kula bukanya moal ulah dibuka ku sasaha cek nya ieu mah kecuali langsung ku Kanjeng Rasul dibukana. Ulah yang muka, ulah yang manis. Amun bener-bener ya diampura Kanjeng Rasul langsung muka. Masya Allah. Kanjeng Rasul subuh kadinya senyum-senyum. Manehanana tungkul. Nah langsung dibuka ku Kanjeng. Bari diomong bahwa Kanjeng menang pangampura ti Gusti Allah. Senyum seri tetapi ngeletak bae di jero hate teh jang tebusanana kumaha langsung beres salat subuh isuk-isuk menghadap ya Rasulullah hadhihi amwaluna allati khalafatna anka khudha fatasaddaq biha wa tahhir
wastagfir lana. Gusti Rasul, iya harta abdi anu ngaganggu kana teu milu abdi perang teh. Ya harta abdi ya, nyanggakeun sadayana. Nyanggakeun ka Gusti ya, harta anu ngaganggu kana keberangkatan abdi perang gara-gara iya. Ku ayana sakitu. Mangga bae sodakohkeun ku Gusti ka sahabat. Bersihkeun diri abdi, tang mentakeun hampura, doakeun abdi tah ieu. Ya harta. Cek Gusti Rasul ma umir tu an akhudza min amwalikum syai'an. Kaulah henteu dititah seti ketika can nyokot harta. Atuh urusan hampura mah hampura, urusan Allah, urusan harta mah urusan harta nu maneh. Lamun datang jelema ka urang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mawa sakarung duit. Naon eta? Ieu duit. Ieu mah geus cokot bae nu ngaganggu kana salat-salat abdi jeung kana ieu mah geus bae eta sedekah-sedekahkeun. Je, aya kene teh eueuh. Urang mah goblok kieu tolol tah urang mah. Mun bisa mah dua karung ulah sakarung. Eueuh perintah eueuhna naon? Hay Kanjeng Rasul pan keheula ce Kanjeng Rasul. Moal sambarangan sebab kaulah henteu dititah nyokot kos kieu. Ma umirtu an akhudha min amwalikum syai'an. Henteu dititah nyokot harta urusan tobat mah tobat bae lain kela. Maka turunlah ayat khul min amwalihim shadaqah. Ya Allah, turun malaikat Jibril mau ayat ya. Muhammad, khud cokot ku anjeun min amwalihim ti harta-hartana eta kaum nu tadi abi lubanah beserta rekan, jadikan sebagai sedekah. Tutahhiruhum wa tuzakihim biha, anu bisa ngabersihan dirina, nyucikeun dirina. Shalli alaihim, doakeun marehna butuh doa. Lantaran inna salataka sakadul lahum, doa anjeun teh ngajadikeun katentreman, ketenangan jang maranehanna. Instruksi langsung di Gusti Allah. Mentak cek Kanjeng gari. Cek Kanjeng teh aya instruksi ti Gusti Allah kudu dicokot ngan dicokotna sulusa amwalihi seperti lu. Berarti lain zakat. Ya zakat mah kapan lain kitu, ima dicokot teh seperti lu na, disedekahkeun ku Kanjeng. Jangan bersihan dirina anu tatadina manehanana api lain, anu tatadina aplen, anu tatadina tenang-tenang, anu tatadina goplah. Nah iya dicokot seperti lina, jangan ngabersihan dirina. Tuh di mata kurang ya, jangan ngabersihkan diri teh sodako. Lo baje lemah numbur yang parah. Dokter iya, ahli hikmat iya, kiai iya, tecager. Nah meren, ayah sesuatu di dirina, sodako. Sodako jadi cager. Desa etik teteh jelemah nukos gitu. Entah tadi dah ye pusing bae, boga permasalahan teteh angges pusing bae. Geus ka dieu, geus ka ditu, geus wirid ieu, wirid itu, tapi tetep bae pusing bae. Sedekah, cager. Urang mah teu percaya sih. Ieu jeung kiai, ieu kunaon hiji awak ge galuse bae, aju. Nomor kadua puyeng bae. Panyakit ka dokter mah geus cecek dokter eueuh panyakitan geus dirongsen sagala geus di USG. Di USG masih mah atuh meureun hamil. Geus ada kiai. Ieu teh teu. Teu cager-cager obat. Oh, geus bae atuh geus kitu mah sedekah. Sedekah ya geus sedekah. Insyaallah ku sedekah mah dengan ayat ieu tuh tahiruhum wa tuzakihim biha. Kita doakan lah. Datang air diharapkan mah. Datang air mah. Kiai mah. Kos gitu cek jana tanya. Kenapa? Air mental jampe kajana. Mental didoakan. Kita sodako. Dasarnya teman. Kiai bloon. Kita sodako di bloon. Bentak. Ya Allah ya Rabbi. Ayah jelema. Jelema pelit. Pelit makan jelema pelit. Bakal nadi daroakan tuh beres kebatur. Ingat ka dongeng Abah bae, dongeng Abah teh akan aya jelema boga gudang. Boga gudang barang.
sok dipalingan baik ku jelema teh. Geus ka ahli ikmat, geus make herder geus dipalingan keneh mah. Tah, ieu kumaha ieu carana bebejakan ka Abah. Kieu jadi ieu kula masyaallah boga gudang-gudangna tuh barang dinya dipalingan teh beres-beres. Ya Allah ya Rabbi, geus make centeng, satpam, herder tapi tetep bae maling bisaan jasa cagan. Geus eueuh deui, kos kitu mah ulah eueuh cara sedekah bae. Sedekahna ka dinya bae ka urang dinya, urang dinya, urang dinya, urang dinya. Sedekahan ge insyaallah mah. Loh, kieu kurang kumaha teh? Ih, hayu geura ge. Sedekahan insyaallah mah dilaksanakeun dangujana sedekah. Kayak saminggu deui ka dinya sedekah. Bener bae, hebat. Jelema datang dah tuh. Dek maling sianya. Dek maling nu pahajinya. Ya, goblok. Lamun sia dek maling, ya aing padahal di ganteun on teu. Padahal mah ngadibere nyi samsu doang. Tapi kan kabeuli eta jelema. Awas ya, geura maling nu pahaji, ya aing kalang dadana dititah teu naon teu ka sodakoh teh manjur tah. Manjur tah. Mah kabur atuh deuk maling teh. Meunang dua poe kadinya deui aya deuk maling teh. Sia ka mana sia lontar-lontok kadinya? Deuk naik sia ka luhur, jalan tukang. Deuk malingnya. Goblok sia. Yo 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 yo. Ye, aing tatanggana ye. Lamun sia deuk maling kadinya jeung aing sia tarungna. Ye, capa malingan pan jadi koskia tuh ye. Tuh, eta gara-gara sodako. Coba lamun henteu sodako, sia ka mana deuk maling? Paling habak. Ye, eta sodako teh kos kitu. Paling. Enggak sanggup jawab aing. Emang kudu si pelit. Eta sodako teh nyat paman sorangan. Eta Abah teh dongeng Abah teh bojah ka harti kan urang ku logika ka harti. Lamun pelit, lamun pelit. Eta mah sok inget ka dongeng Gus Dur deui bae. Ada Gus. Kiai keur di pondokna teh kan keur di pondokna teh nyana babarengan-babarengan ku ari geus masing-masing di imah. Geus masing-masing di imah ku ari silaturahmi kan hangat tah. Papada geus jadi kiai. Wah, wow, barotang pelukan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kumaha kumaha cerita anu alhamdulillah geus urang bagi samagahan ngaji kieu. Geus, wah, geus ulah kabalik teh cenah. Mun naon karek meuli hulu embe. Meuli hulu embe, embe langsung diopor masakalia. Oh, dah. Diangsongkeun ka dinya 20 bae 2. Dahar bareng. Kan santrina teh neuleukeun bae mah nya. Hulu beak kitu kan. Santri nu mawaanana, pasti cekeunna ceuli da wae. Kan eta kiai teh bari kieu bae baru susurian teh ngaranna ge atuh babaturan mondok. Hayu dahar-dahar. Wah, itu polona. Mungguna cekeunna ieu. Inti bae ku santrina aya meureun opatan mah teh santri kieu. Tahar gua ngobrol deui terus cenah ngomong celina mah moal di dahar meureun nya bagian urang nu mawaan geus teu ngobrol teu endahan nawaran teh celina cenengna cenah aduh cak santri ditawarkeun celina heuh urang ngimpuk geus heuh bener beak de celina geus bae tempel bae dieu teh kana teh lebayan leba dagingannya. Meureun daging eta mah henteu meunteu. Tah ieu data dagingna tadi beulahkeun. Dibeulahkeun dibalikeun deui. Ah, jak santeun teh beak tamah. Jeung urang teh. Nyana di luar sini toel goblok santeun tolol di ongkoh. Sini toel. Urang teh kebagian cek. Geus diinti bujar baru bari uprek teh atuh dahar. Dahar sono pantah mah. Dahar sono babaturan di pondok atuh bari geus jarah di kiai. Oh, datang ka dinya. Lain sadahar-dahar depan tambah sono. Gembul atuh sono mah pan. Dahar-dahar-dahar. Nyenang harewas. Letahna mah moal. Heeh, cek ya. Berarti urang kebagian letah. Dua, urang dua. Sepatu geus kikiran. Dibukakeun. Dikitukeun. Tah letahna tah. Oh, ditarik. Ah. Beak kabe. Beak dibulak-balik tinggal tulang doang. Aduh, urang kabagian cayina we. Cayina diangkat. Arah nasi. Tah, Gus Dur mah lain naon? Nyana bakos kitu tah.
di tukang kumaha tecak santrina dasar kiai perlit namanya. Murid ge ka kiai ngadoakeun teu bener ka penuh pelit. Eta pan murid ka guru na eta. Di perlit kabeh ge jeung peak kabeh jeung cai-caina teh kana teh. Ta eta Gus Dur pisaan. Murid ge tetep ka guruna ngadoakeun pelit bae. Kurasaan pelit jadi teu ngadoakeun bagus. Tahan mantan ge kula urang lamun dahar-dahar ieu sanu mawa anda atuh pasingkeun jang mawa anana. Yo urang lamun ngadahar kadu teh eta ulah beakun kabeh. Ieu papan si eta mah. Si eta mah jurig ge ngadoakeun teu beres. Jurig ngadoakeun teu beres. Tamak kos ngadahar lauk jeung huluna cak meng tetek ku galedeg gitu. Ujak aingan sakali cak meng. Mun matak datang ka kuari larang sadan hirupna nya kos kitu. Ujang baturan saeutik teh acan. Wayahna. Geus atuh urang mun kadu tah. Oh, ieu nu mawaanna saha ye? 3 4 nyamplung mah bikeun. Urang ngadahar ulu embe. Oh, atuh ai letah-letah nama bikeun kitu. Mawaan tah ka ditu tah. Aya keneh. Tane bawaan keneh nya geuna lu. Pelit geuna teh. Ta eta. Jadi eta sedekah teh sedekah Masya Allah nyat paman urang. Sedekah nyat paman urang ka jadi kumaha ge. Be. Eta kodongeng Ki Asad dia kan Ki Asad eta kapan murid Ki Khalil. Eta kumaha gitu. Di masjid rame, rame naon? Rame leungit sendal bae asal Jumat tarurun leungit sendal, asal Jumat tarurun leungit sendal. Wabeh, bebejana kan ka kiai, urusan kos kitu bebeja ka kiai. Atuh urusan sendal mah kan kiai ge kadang-kadang leungit kunaon bebeja ka kiai atuh. Iman teh bebeja ka kiai bae, jadi guru leungit sendal ieu mah kan ieu di lokasi kiai cek nya teh kumaha ieu cek kiai teh puay ge leungit goblok sia. Kurang bebeja ka aing. Tapi kan teu kitu kiai mah tetep be, cek nya ge urang tarekahan lah. Urang tarekahan ngintip ieu ngintip itu tetep be di palingan kene wae weudeuy cek asan teh gengna ku aing kudu. Aya geng di dieu geng pamalingan. Ari panggil-panggil bae. Bere rokok. Teh panggil deui bere rokok deui. Bere duit kadang-kadang. Cak geng teh bager ama teh kiai nya. Masyaallah. Ngomongnya nah, kiai, barangkali ada kerjaan buat saya. Oh, enggak ada lah. Kalau mau mah tuh, kalau hari Jumat di sini banyak yang hilang sendal. Coba di situ. Jadi satpam dah enggak usah sholat Jumat dah di situ mah dah. Dan pamim aja dah kira-kira teh. Udah tenang. Oh, nya enggak rasa bunga kan menang mandat ti kiai. Ye, paling geu maling anak buah aing cek kana teh. Tah, eta langsung jadi satpam nya na di dinya. Atau emang pamalingana ge anak buahnya anak kabeh. Aman. Kunaon eta? Ji Samsu doang. Tah bere aman. Masya Allah. Kebelah dia nak satu jumat, dua jumat, tiga jumat, nyanar kiu bae di harapun masjid tak jadi satpam. Nyanar mikir sorangan. Je, cak nyanar di satpaman kan lain kiai bae. Eh tukang beca, eh tukang toge, eh tukang manja aing eleh punya anak. Eh sendal tukang beca ku aing di satpaman, aing nanti surat jumat. Goblok ya aing, mikir sorangan nyanar. Mikir sorangan. Akhirnya kan nyanar bebeja ke kiai. Hei, saya sekarang mau surat jumat. Eh itu ntar sendal siapa yang nyatpamin? Cak Asad teh. Udah enggak usah, cek nanti sekalian situ beblokot dah. Ya enggak, saya mau surat Jumat Pak Kiai. Entar sendal siapa? Entar banyak yang maling lagi. Entar ada anak buah saya dah. Iya, terserah kalau gitu mandat kasih siapa? Kasih anak buah. Beje kan anak buah. Eh, lu gua mau surat Jumat nih. Bos mau surat Jumat? Iya. Atuh enggak jadi geng lagi, bos. Masa geng surat Jumat? Jangan banyak omong lo. Udah, awas tuh ya, sendal gua tuh awas, yang terutama sendal gua. Ya, sama sendal kiai, sama yang lain, yang lain mas bodoh dah, awas tuh ya. Kalau kedengeran ada yang kecolongan, lu yang gua babet. Waduh. Akhirnya si geng sholat, ya sholat Jumat Allah, biasa sholat Jumat. Jumat berikutnya sholat Jumat, cak, itu anu dititat ya. Sia, aing teh kapan geng kene emangnya aing titah nyat paman sendal geng aing. Goblok bari atuh aing maning surat Jumat cek nanti ya. Dari bare kos kieu mah. Enggak saya surat Jumat, tapi jaka geng gua mau surat Jumat. Entar sendal biarinlah pokoknya mah. Enggak akan hilang yang nyolong gua kita. Si
sial. Ya saat ke Ki Asad itu masya Allah mata kualiullah itu Ki Asad mah. Atau sholat Jumat ke Abe cek ya itu. Ntar kalau pada sholat Jumat ini siapa itu yang nyatamin? Enggak lah, udah enggak akan hilang. Emang kan kiai nak kaget nyawon iya padahal apa? Enggak ada dijamin dah mas saya dah. Kaget nyawon cek kiai sia iya. Etan lah dia ker cerita sodako. Inu kakak kakak harti kurang baik, ku kaharti kurang baik sodako. Je, nu mantak kaji pendi di Mekah lengit sendal deh di dia lah malingan sendal baik. Asal ke masjid lagi sendal, asal ke masjid dengan bohewel iya lagi. Ayah diajak balik lagi mual cina ke sekilai gertil lah. Emang kena sendal lengit deh baik cakir. Aja kena tekuat cina panas, ya rasakan. Di dia lah malingan sendal baik. Atau kau bawa ke Mekah. Atau ikulah makan merehan sendal. Atau itu anakan sendal. Anakan. Kok jadi dua ya sendal? Tuh, jadi tilu sendal. Masya Allah. Heran. Ini kerjaman abah, baik kerjaman abah. Kemeka babarengan sekeluarga kabeh. Aju, pan bahala mah diluarin Masjid Haram. Ayo paranti sendal. Diasukin ke plastik. Ditaliat. Ditaliat. Kula nunalianana. Heran. Sekeluarga kabeh barajeng nu sejen-sejen lah dihijikeun tendeun di dinya beres urang keluar dibuka teurobah eta teh teurobah plastikna eta talina ge kos kitu nya kula buka buka teu hiji padahal weh eta teu kaharti eta da eta ge teu malaikat menyulusup ka jero bisal abah seuri bae abah teh tah ngomong bejakeun lah. Sia deui ke. Sodako. Sodako teh masyaallah luar biasa. Bedas sodako mah. Encan di akhirat, ibaheula di dunia bae tah. Bedas sodako. Nah ieu khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Cokot ku anjeun Muhammad dina harta-harta eta sahabat. Anu tadi manehanana tobat, hayang diterima tobatna. Cokot jadikan sodakoh tutohiruhum wetuzekihim biha. Anu bakal ngebersihan jeung nyucikeun kadirina. Cokot ku Kanjeng Nabi seperti luna. Wata sodakoh biha ku Kanjeng Nabi disodakohkeun. Wa sholli alaihim. Kanjeng Nabi ngadoakeun ka aranjeunanana. Beuh. Inna salataka sakanul lahum lantaran doa anjeun teh Muhammad ngajadikeun ketenangan ngajadikeun rahmat wakilat tumakninatu ngajadikeun tenang sebab naon ku doa Kanjeng Nabi teh bikabuli taubatihim diterima tobatna engke kumaha teh senang. Wallahu sami'un Gusti Allah maha ngarungu alimun maha uninga kajenteng kukumaha ge urang ieu sejuta kali dosa hay urang babalik ba Allah maha uninga maha ngarungu ulah sieun-sieun rahmat Allah mah gede dek babari hayang ditarima tobat teh urang teh beda-beda jalana hungkul, aya nu ku ngaji, aya nu ku sedekah, aya anu ku bangabantuan, aya anu terus betafakur. Allah nyieun jalan-jalan-jalan bagi jelema anu endek ditarima tobatna beda-beda. Aya anu geus kieu, bela aing geus moal ka mamana, aing mah ngaji, ngaji bae lah tobat ka Gusti Allah, eta teh jalan tobat. Aya nu dibere daek, manehanna hudang wae ti peuting, salat tahajud, maca selawat, jalan tobat. Aya anu hayulah aing keur ngora ieu dah harta aing loba ieu bae sugan aing mah ieu ya ibadah nu sejen mah teu bisa sedekah sedekah jalan tobat macem-macem jalan tobat masyaallah aya anu teu ngahaja aya anu tobat teu ngahaja teu ngahaja tobat teh teu ngahaja okos kieu aya kiai kidu diundang muludah. Kiai diundang muludah. Diharap nyana numpak na kiai. Dibuka kopiah na. Ngerana jatuh. Bari nyantai be.
9 sampai 10 lah lewat kota. Barang datang ke lampu merah. Ayo WTS. Pak, bos. Boleh enggak saya ikut? Boleh, katanya deh. Naik. Ya, naik ya, Kak. Barangkali Bapak butuh teman, semalam ini saya siap untuk nemani Bapak. Oke. Kiai na hebat ya. Kiai na potongan pudoli merenya mah ya. Oke, okay, ngobrol di mana nanti kita malam ini, Cik Manet? Ya terserah mau di mana ya nggak apa-apa. Aju kiai nama kayak kopi apa? Aju pakai sorban. Jejak wetes, jadi banyak kiai. Salah aing sakit. Ini bapak kiai ya? Ya mungkin. Enggak, saya turun aja di sini turun. Enggak boleh. Temenin saya sampai semalam ini. Enggak, ceknya turun aja, turun. Jangan. Pak Kiai mau kemana? Muludan. Ya, saya turun aja. WTS ke bawah. Di jalan gigi saya turun, turun, turun. Jangan, jangan, ikut aja Muludan. Ntar, habis Muludan baru kita cari hotel. Enggak, enggak. Ceknya di hotel namanya Kiai ke hotel. Enggak, saya turun sini. Jangan, udah ikut aja Muludan dulu, ikut dulu. Saya kan enggak pakai jilbab, saya pinjemin tak. Gampang jilbab mah, sorban saya juga bisa. Ini suka geter-geter WTS. Saling muluda. Datang ke tempat muludat. Atau kiai itu kan nginjem. Bu, bu sini, kenapa? Ya nginjem hela jilbab ya, ibunya itu tinggalin jilbab na. Oh iya, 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 iya. Dibere, ya. Tuh pakai jilbab. Waduh, waktu WTS kan gesadang dan WTS cembrok. Nyawa saya cembrok. Atau pakai jilbab, kemarin ada jelis WTS nah, baju nerda rapi. Yes. Turun, turun kiai nah. Pajar pemajikan kiai kan. Wow, disambutnya nak, diciuman ul bulak balik. Ibu Nyai, Ibu Nyai, Ibu Kiai maksudnya, Ibu Yai, alhamdulillah. Jarang-jarang Kiai bawa istrinya baru kali ini. Kiai senyum baik Kiai, ya akan Gus Yata. Lagu di forum bawa. Nah, itu kan misah tempatnya, Ibu Nyainya dalam aja. Iya dalam. Oh, di jero antri jelema nu sasalaman tinggal WTS. Aduh, aing jadi kos kieu cak jadi ieu. Sial kiai goblok jengir. Dina hate na. Atuh terus atu karena ke ibu kiai atuh dihormat atuh. Wow, segala susu, segala kopi kanaon kahayang. Tapi nyana tejembar. Lantaran hate na kan lain muludan jana mah. Aing jadi kos kieu cak jadi. Terus bae dihormat, dihormat, dihormat lain muludan lah biasa. Kiai tak nyeritakan dina muludanana nyeritakan zaman jahiliyah kan. Zaman jahiliyah teh lomba WTS-WTS. Terus lomba pezinah-pezinah nyana terus menyimak cerik. Cerik nyana dirinya. Terus iya nanti toel ku jamaah. Ibunya ya kok nangis. Ku naon nangis. Teu naon. Sedih, Ibu Nyai sedih. Ngedengi suami ngomong kok gitu sedih. Ya Allah, ya Rabbi. Atau KBG tanu hadir dirinya cerik. Ngecerikan Ibu Nyai. Cerik KBG. Masya Allah, salah kasih atas cerik KBG. Ini dulu luar, ini luar. Kunaan sih cara rik. Ibu jai nangan eken suami na cerik. Atau manja cana orang te cerik. Cerik doi. Masya Allah. Tinggal eta WTS me bingung goblok cek jadet ya. Aing diceng-cerikan ku kawean. Selesai ceramah. Beres. Langsung kan balik. Balik. Terus bebeja tanu di injeman jilbab. Jilbabnya bawa aja cek jadet ya. Nggak usah dikembalikan. Oh iya iya terima kasih cek ya udah. Ya pakai nyai cek ya nanti.
bagi kasih singgung bayinya nak. Oh, untuk naik ke mobil kan usah salaman kanyana. Bah, datang ke jerok ya. Terus mau turun di mana? Cek kiai ya, tak? Ikut. Jangan, jangan ikut cek kiai. Di rumah ada mbok saya. Kiai bingung nurun ke tadi, yang turun diulah. Kuariman, dek turun bungen. Wah, bahaya cek kiai nya WTS di pan. Waduh, waduh. Akhirnya diomongan saya, itu menang macam mana tetap kuda turun baik. Turun di bare berkat. Berkat, bare deh duit ala kadar. Balik ceri. WTS dia bejanya ada di markas jana. Bari tipe tiga daharan cau berkat. Cau berkat, sangu berkat. Terus ya neuleuhna na dibere duit aya meureun 1 juta mata ku kiai teh. Ngalamun we langsung tekad, Gusti. Ya Allah, ya Rabbi, horenganan jelema mulia teh kos kitu cekna. Aing ieu teu kanyahoan teu nyaho aing WTS di cariuman ku kabeh. Leungeun aing dibulak-balik cekna teh eta. Aing pajar ibu kiai. Geus detik ieu aing geus tobat ka Gusti Allah. Ngadeng-ngadeng ek pantat ceramahna. Ceramah kiai di zaman jahiliyah teh ya Allah, ya Rabbi, abdi tobat ti ayeuna. Moal deui-deui abdi ngalakukeun kos kieu. Horenganan masyaallah karim. Jauh jeung kahirupan abdi. Eta teu kanyaoan tah. Teu karasa tah tobat teh kan teu ngahajat tah gara-gara ngagoda kiai. Dumanta ge goda kiai. Kabablasan sia. Tama deureus kiai du digoda ana wali. Haru modal si eta. Atuh jalma hayang digoda. Masyaallah, tapi naon eta? Keur carita hikmahna dibere duit nyana kikieun teh ya Allah ya Rabb. Ieu nu biasana menang duit teh lain hasil tapi ieu menang duit ya Allah ya Rabb cek nyana. Mudah-mudahan ku duit ieu bisa kaula ngalaksanakeun ibadah tobat di sodakohan, dibere berkat. Sodako eta. Haju beda menang ya Nabi salam ka paneta mah lain sambarangan cauna ge. Ye, atuh cauna nang muludan makan lain ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Eta kan asup kacau. Atuh kan aya sinar asup ka dinya set. Aju didaharkan ku urang. Masya Allah seger. Daharkan ke anak urang seger anak urang. Beh, anak urang isuk-isuk. Ya Nabi salam ya Rasul. Hai, siapa yang habis salam emang ilmu muludan henteu cek cenah. Kok kasurupan ya Nabi salam. Sau. Kasurupannya Nabi salam teh budak menang berkat. Mangpaatna. Geus ulah didengekeun Muhammadiyah Muhammadiyah kos karena itu. Tah mangpaatna masyaallah. Aye anakna kasurupan. Ya Nabi salam ya Nabi salam. Aye bapana tas muludan teu subuh. Niatna teu beres. Tah ieu sedekah keur cerita bab sedekah. Kamangpaatanana masyaallah. Ti mimiti gudang tadi datang ka WTS tadi di sedekahan mah ya Allah ya Rabbi. Geng. Anu diberean bae terus taluk datang ka jana salat Jumat terus-terusan tobat. Ndeuk nobatkeun jelema teh ulah dinasehatan hungkus sedekah. Anak urang ge lunakna ge geura ge diberean. Saya tak bae cenah hayang meuli HP. Beli tah ku sia. Mulai careka. Geus menang 2 poe deui hayang meuli HP deui sia. Beli deui tah ku sia jang ceuli sia tah HP sia. Antingkeun di ceuli sia. Beli deui tah sia irung HP-an. Kegeunya na kieu aing we cenah mabok HP mah ye. Mangga abah aing cenah bangun marahin amat lah geus mah malu ka HP. Daripada dicarekan mending berean aja. Iya.
Berian, masya Allah. Loba dongeng dongeng ku sodakoh maluluh. Guys, itu mah komo tama lamun awewe anu tadi ditanya ngejebris teh. Neng ka mana? Tu nya tanya kos bega beungeut teh. Masyaallah. Ya Allah, ulah dimarah. Ulah dimarah. Coba isuk sekali deui. Neng balik deui. Ye, ngaca. Ya Allah. Masyaallah. Ulah teh. Yes. Beli apel urang 5 kilo. Pangkirimkeun ka ditu, dijakeun, dipepen gitu. Assalamualaikum, salam. Nana tak, apel tidak, pepen, pepen nana, pen pondok, tena di lawang, ambo, di lawang gula. Kebal-kebal nggak tu, karena kadang-kadang cokot kan. Benang tilu poe jeruk, 5 kilo, 10. Assalamualaikum, tidak saya, di pepen. Nau nih tak, jeruk, bawa ke jeruk, bawa, boleh. Je, atuh mah gua gitu ku sodako mah lunakna ge. Ya Allah, ya Rabbi, lewat ge. Neng di mana teh? Pabrik. Deres kan ngajawab, bari meceun-meceun beungeut ge ngajawab. Eh kamari mah ngaca. Nek mana ieu geura mah pabrik cenah. Tah geus aya soraan kan ku ari mana. Pokona ku bajingan mah beunang bae naon ge. Maksudnya cerita sodako awewe hese kumaha bae ge. Je, komo awena kanyahoan hayang motor. Bawakeun motor ta beusi deuk ka mamana pake bae kitu. Pake, bejakeun ka ditu. Assalamualaikum, kumaha? Nanda, motor tisa. Dipepen maksudnya naon? Beusi deuk ka mana ieu pake bae. Ji, maksudnya dibikeun ta naon? Henteu ieu mah pake bae heula teu jaritakeun kos kitu. Tah kuncina tah, tah STNK na. Nya ge kan kieu bageur amatnya. Bager, ai banget tu sabaraha, cakian. Bager. Tak, kan bokeh gitu tak? Itu si itu kasep tapi cakian kurang bager tapi si mah, ai dibandingkan kurang banget mah, imaja banget perang. Tapi bager, dah mulai. Ngah, apa angin? Neng, di mana? Pabri, emang mah, mana sih tujuh kenal ni tu dah. Ayat ah, ya tak, tag and jeep karena. Tuh mulai ke. Diantarkan gue nyamperikum, salam ya. Henaon, antarkan motor pakai bay. Pakai bay ni sudah sin. Wah, tu bukan malah laki mak. Bay. Pakai bay itu maksudnya mak untuk merogoh hatinya kan. Tak, etak. Sodako, babari jasa. Geus ka ditu nama masrahkeun diri anu tadi na urang ngudag jana ku ari mah nyana ngudag urang kuna teh sodako nu tadi na daekeun bisa jadi teu daekeun tadi na urang geus aya jalinan I love you cinta beuh panas akhmarana geus buah panjang panas ka tiba-tiba ku ari jadi kos kieu ye horenganan kurang sodako baheula mah kan disebutna mahugi. Sodakoh keneh tage ngan bahasana ka bebekna mah mahugi. Sodakoh eta ge sodakoh juring. Iya bekeur carita bab sodakoh. Jadi ngaleuleuskeun hate, masyaallah. Belah dituna. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Dongeng sodakoh mah geng bisa jadi tobat. WTS bisa jadi tobat. Di sodakohan kos gitu. Kemudian eta cikeneh nu awewe nu embungeun ku sodakoh mah bisa jadi luluh polisi galak ka urang sodakohan ku urang kerja sama jeung nyana moal deui keun angkep. Sejuta kali urang boga kasalahan moal deui keun angkep ka jeung kumaha ge. Urang teu make helm aya polisi di ditu. Ye, ye sia sugan teh saha kitu. Lah kitu atuh ih di hareupeun aing mah. Dadah. Moal daekeun geura sodako. Alhamdulillah. Ieu keur cerita asli da khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Oh, mata mah urang anu sodako mulu da.
di masyarakat kanyahoa mah Haji Pendi cenah kunaon sodako mulut teh lain nyokotan sodako. Nu benci dah lain saurang salembur salembur tapi lamun urang sodako mah Haji Pendi cenah mere kebo jang muludan salembur nyaho kabeh mah keur cerita nyaho beulan nyokot salembur nyahoan kabeh. Demantak eta nyana ku ari kos kitu teh salembur nyahuan kabeh. Kos kitu kunaon cen? Kos kitu we pokona mah. Eta salembur ge eta sedekah. Bedas sedekah. Ya Allah. Bedas sedekah lain. Lain naon gitu ngaranna? Lain leutik-leutik. Bedas duniana, akhiratna bedas jas. Di akhirat aya jelema anu tiis batur kapanasan-kapanasan. Kok tiisin amat eta mayungan sodako urang waktu di dunia sebab waktu di dunia jelema kapanasan hatena kulantaran butuh dibantu kunya jadi tiis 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 hate di dunia bakal kerasa jaga di akhirat tiis. Masya Allah mait anu di jero kubur anu loba kekurangan-kekurangan bisa katulungan aku sodako. Bisa katulungan anakku sodako mait. Ya Allah, ya Rabbi, bedas jasa sodako. Khudz min amwalihim sodako tantu tohiruhum matu zakihim bi. Salli alaihi. Doakan ku anjen Muhammad. Sebab doa anjen tesakandullahum. Ingin katan terman katumaninahan. Ya Allah. Wallahu sami'un alim. Alam ya'lamu annallahu wa yaqbalu taubata 'an 'ibadihi. Apa katanya rawan? Geus ditakrir. Apaleun para sahabat lubana jeung para rekan bahwasanya Gusti Allah teh narima kana tobatna ti para hambana wa yakhudzu jeung narima kana sedekah-sedekahna. Apaleun geus dibejaan ti jam 3 keneh ku Kangjeng ku annallaha jeung sanyana Gusti Allah wa Allah at-tawwabun sangat narima tobatna terhadap hambana ar-rahim tur welas asih ka hambana. Mantak di dia istifham li takrir tujuan daripada istifham ieu teh ngahudangkeun kana tobat ngagrakeun kana tobat jeung sedekah supaya urang kabehan secara umum daek tobat tur daek sedekah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa tobat tur dibere daek sedekah dibere babari sedekah sehingga ngajadikeun cukang lantaran salamet jang diri urang sodakohan diri urang sodakohan indung bapak urang sodakohan dulur-dulur urang abe urang jaga di akhirat babarengan menuju rahmat Allah subhanahu wa ta'ala yakni surga Allah melalui sodakoh-sodakoh urang bibarokati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.